Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepakkan nami Abdi Yusuf Maulana, ngajak ka rai-rai kelas 6 SD di SD Cibangbai. Urang diajar jeung ngaji bebarengan di pasantren jeung di MTs Darul Ulum. Alhamdulillah abdi tos 2 tahun lamina. Alhamdulillah ngaraos ngaraos. Betah lah gitu. Madrasah hebat, santri is the best. Biar gaul mondok atuh. Hey feeling good. Like I should. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Abdi Alin Herlina, kelas 7. Nama Abdi Alin Herlina, ngajak ke karya rancangan kelas 6 di SD Tayasa. Urang diajar jeung Abdi babarengan di pesantren jeung MTs Darul Ulum. Alhamdulillah Abdi tos mondok. Madrasah hebat, santri is the best. Biar gaul mondok atuh. Hey feeling good, like I should. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami Abdi Muhammad Riyadi, ngajak ka rai-rai kelas 6 di SD Mananggah Hiji. Urang diajar jeung ngaji babarengan di pasantren jeung MTs Darul Ulum. Alhamdulillah tos 2 minggon. Alhamdulillah tos betah. Pasantren hebat, santri is the best. Biar gaul mondok atuh, yuk main lagi. Halo, oh, baju serang. Hey feeling good. Like I should. Been in the blue, walk around the neighborhood.